Mana catatan teh ada di dia dicatet. Kabehanana anu ieu teh. Ah, eueuh di dieu mah. Lain di dieu meureunna. Asana dina buku kitu. Oke, ulang teh heula. Ieu mah lain ah. Iya di dieu meureunna ieu. Iya, iya catatan teh iya, iya di dieu. Oh, iya bener ya, iya itu. Kentang 15 kilo, engkol 15 kilo, kerupuk 2 gantung, bortol, bortol loba bortol mah ya 25 kilo, bortol 25 kilo, bawang daun sabengket, seledri sabengket, cau 15 kilo. Yuk, oh iya daging, daging berenang, daging oh, loba ya daging aya sa 7,5 kilo daging. Ah iya mah lain atuh kasebelan mau urut hajat kamari, aduh. Nah iya salah deui wae, lain ieu ieu mah ieu. Ah. Di mana teh catetan teh nya? Oh neuneun. Kayak asa dina meja, asa dina lemari. Oh, oh dina meja bener. Oh iya di dieu ieu. Di dieu ieu. Wah, sama di dieu nonton teh. Oh, ah iya. Ah iya bener catatan garawe mah. Oh, oh, wah. Tuh, catatan garawe mah iya. Oh iya bener catatan gawe mah tah iya bener catatan gawe. Tuh. Aya nya tuh hijina. Oh iya bener iya mah. Mas Heri 50 piece. Mang Dadan 35 piece. Jadi saya bisa etik mah euy. Oh, iya Mang Ipan, Mang Ipan 25. Mang Dewo, oh, Mang Dewo saeutik pisan ngan 15 piece. Ah, sesana aya keneh euy. Oh no. Sesana ka saha teh ieu? Ieu teh barang teh kudu anggeus ayeuna. Kudu dianterkeun ayeuna ieu teh barang teh. Ah dimaklumkeun deui lah. Nu sawareh mah. Barang teh anu kudu diteang heula ieu ka konveksi. Oh nya teang heula konveksi ah nu. Aya catatan ieu bener. Bener heula anu dieu. Ka konveksi heula. Pisan anggeus ieu barang diburu-buru kudu dianterkeun ayeuna itu ya. Hai mau enang duit lagi enam ya. Oh, kamarana itu nu digarawe teh. Barang diburu-buru kieu. Tuh digarawe areueuh. Tuh. Ieu kerek kieu barang tadi. Ieu can nanaon can dijahit. Ah, oh mau ieu mah ieu. Can diterapkeun-terapkeun acan. Kamarana sih ka sebelah teh nya. Duh hiji-hiji ieu nu digawe. Aduh. Kasebelan. Kasebelan pisan nu digarawe. Ah. Barang teh diburu-buru kudu anggeus ayeuna ieu teh. Tuh. Ah, ieu kudu neang ka mana ieu garawe ieu? Jadi cangkeng kudu rupa nginum ya. Gawean diburu-buru terus. Jadi dipenta kasbon hararese juragan teh. Oh, nginum ngarep jadi cangkeng. Alah, jiga suara juragan. Ah, bener ya juragan. Aduh, jadi cangkeng, barang diburu-buru terus. Di mana wae atuh, Mas? Ieu teh barang teh diburu-buru. Ieu tinggal dikereke kieu. Eta can anggeus. Komo ieu mah tah. Teh gancang barang teh diburu dianterkeun. Ampura juragan, ieu nyeri cangkeng ti tadi mata pulang anting ge. Kade cing hati-hati, tukang jahit mah pan loba diuk, kudu loba nginum. Mohon juragan, biar minum heula nya. Gawean diburu-buru wae juragan ye. Ah kitu gawe teh kudu getong, tereh beres. Rek ka mana deui? Yang nginum heula kan nyeri cangkeng kudu loba nginum. Heeh, sok atuh. Pulang anting wae ieu mah beres-beres atuh. Geus nginum teh. Geus juragan, ieu ngebur teh dah. Sok atuh. Rek ka mana deui atuh teh pulang anting wae. Heuh nginum heula kan ngartung nyeri cangkeng. Moal geus anggeus pulang anting wae mah. Sok sok atuh digawe teh tong bolak-balik wae. Ya juragan. Mawa-mawa teko atuh botol di dieu tah sadiakeun. Sok sok atuh digawe teh gancangan. Anggeuskeun buru-buru itep dibawa ayeuna. Dia rek neng heula ka tonggoh ka si Ipan. Nya juragan. Ke datang di dieu beres. Nya juragan. Tonggoh heula. Barang diburu-buru kasbon hese. Urang dicarikan ku jurungan wae. Rek neangan botol nu gede aing mah ah. Wah, suka dibawa jeung karona we, ngaratong bolak-balik. Tah, ayeuna mah ku galon ngaratong bolak-balik wae, ngala juragan tong loba ambek. Urang neangan heula talina heula, urang talian, ngaratong bolak-balik wae. Tah, ayeuna moal bolak-balik wae ieu, ku selang, diselangan galona. Beri gawe. Saking lamanya narator yang lama menjadi lelah karena menunggu mereka mengganti narator yang baru. Ah, geus gawe teh. Tadi gawe anggeus. Kunaon sih mah ngungkung wae. Astagfirullahaladzim. Lain kudu kieu atuh. Tah, kudu kieu. Dasar sih sebelah. Barudak ngabarala we pagadaganana teh diburuan teh. Makanya ieu teh halodo dek miceun runtah ka mana jigna. Eungeuh keur miceunna. Laliwar pisan barudak. Nyaho ieu teh hararese runtah teh eta teh ka mana miceunna. Tuh, deui acak-acakan deui. Kumaha ieu? Miceun ka walungan. Piraku eta deui. Barudak sia ulah ngabarala wae, aing kacararape miceun runtah teh. Awas sia mun ngabara deui ku aing mah. Ah, riweuhkeun we ka indung teh sia. Nyaho aing teh ieu keur ngedukan runtah. Teu ngajaredog pisan. Sia. Awas ya ku aing mah sakali-kali deui. Aduh, kamana ieu teh micen runtah teh bingung. Ka susukan saat diduruk sieun kahuruan. Ah, bararingung. Ka dieu we ka susukan ya. Daripada jauh-jauh micen runtah ka nu lain-lain mah mending we di dieu dasar wae geus susukan meureun ka ditu palid. Ke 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 sa sa Ceu Imas. Micen runtah samarangan di kasusukan. Engke teh bakal banjir eta Ceu Imas eh. Samarangan kitu. Eh, juragan penak deui geuningan. Eta micen runtah tong ka mana wae. Banjir eta teh kasusukan kitu teh. Atos ka mana deui atuh? Aya tempatna. Ah, ka dieu we wios ah juragan. Teu ka mana deui micen runtah teh da teu aya tempatna. Eh, ali Ceu Imas sok bandel kitu. Teu nurut ka juragan. Hayu di ditu aya tempatna yuk. Situturkeun. Hayu tuh di ditu. Hayu. Hayu di dieu. Tah, Ceu Imas micen sampah teh ka dieu. Karena tempatna ulah kasusukan. Bisi dibejakeun ka Pak Dedi. Pak Dedi, Pak Dedi. Pak Dedi, Pak Dedi.